Jadi katanya deket ke Citanduy teh. Jadi kakara ayeuna ya. Ye di damo pada kakirangan cai kanggo nyebor kaluhur. Makan aku nu peryogi didamakeun jalan. Pak ieu selang listrik na ya. Itu selang. Nah, iya Citanduy na ya. Wes. Jadi langsung jalan ka dieu. Weh. Tah suara mesin ka kuping. Wah, ka dieu bersih. Nyaman tuh Citanduy na katingali. Wow. Hidung China aya akar pamuntangan ya teh. Kita turun ke sini nih. Citanduy ya teh, urang di Citanduy yuh. Nah, jadi ngambil mesinnya dari sini, ambil airnya. Sana juga sama tuh sebelah sana. Oh, yang ngusep tuh di sana banyak yang ngusep. Aya na akar. Jadi di Citanduy, jadi Pancakaki itu leuwih naon we Kang itu? Sinagar. Terus Kembang Langgir. Terus Cimenger kawetana? Leungsir. Leungsir beh mana? Ayo bageula kapkareuleup di leuwih nu mana? Cimenger. Bisa nu kulon. Berbulan tengah pentingnya kita dulu jam 12. Aya. Aya. Ah, mana? Bapai jalan satapak naik tuh. Citanduy. Di leuwih ieu. Ayo bah. Aya. Aya energi.